Halo Sampurasun, wargi Sunda, wargi Jawa Barat, wargi Priangan, Priangan Timur, Priangan Barat, Priangan Utara. Pokoknya nama sakumkeun urang Jawa Barat anu bisa ngaromong bahasa Sunda. Nah, tepung deui sareng sim kuring dina raraga ngomongkeun logat bahasa Sunda. Bagian ka sabar ayeuna? Bagian ka 1 2 3 4. Bagian ka 4. Logat Sunda bagian ka 4. Nah, tapi balabah dia kuring rek ngomongkeun logat Sunda tapi ngan hiji sakabupaten walahnya tong loba teuing karena di sawewengkon kabupaten contohnya di Garut. Nah, sa Garut teh we logat Sunda nang beda-beda. Timimiti wengkon Kaler, Garut Selatan, Garut Tengah. Pokoknya mah jeung sajabana. Nah, sancana kuring rek macakeun heula requestan-requestan nu entos kapintonkeun dinu ngomen. Hatur nuhun pisan anu tos ngomen di logat Sunda bagian kahiji. Nu datang ti channelna Jus Pun Anja. Anjir, naon ieu Jus Pan Aja meureunan. Ha. B Sunda Bandung campur jeung bahasa Indonesia. Kunaon ari kamu? Sini teman-teman tuturin aku. Buru geura nyumput bising kapanggih. Baca selengkapnya Ela ini mah. Tos di mana wungkul cenah meni udah lama ih gak ketemu dan lain-lain. Nah, eta ti channelna Jus Fun Aja bener. Terus Sukabumi kum sadayana ti Kuningan. Kuningan mana kurang Kuningan bang, pakai subtitle dong biar yang belajar bahasa Sunda paham. Mah aing we channel-channel aing rek beunteu ngarti rek teu ngarti unsubscribe we jeung aing mah teu ribet. Entung kita anjing. Nyangke di ngangge subtitle di handapna. Di ngan kana teh subtitle. Insyaallah capek ngetikna euy. Terus hati teh Aulia Putri bahasa Sunda mah bahasa nu loba macemna. Hok we contona. Hok we contona. Jatuh ti jalikeuh ti kosewa ti tajong ti jengkang ti sereuleu ti gubrag jeung ti gusruk. Wah eta lamun labuhnya jatuh teh loba jiga dahar lolodok jajablog tah jiga kitu basa Sunda mang loba pisan loba keneh sing sejenah Sukabumi hor ari maneh ya cingcirining bahasa Sukabumi aya horan. Nuhun Kang Sahril Pratama ti channelna tah di subscribe tong hilap. Karawang hadir, siap. Sadi teh Lebak Leuwi Damar. Nek ka mana dina goblok, dia goblok ulah seseleungeunan. Teuing teu puguh coba menta rokok aing. Anjing teu kaharti. Kecamatan Cihaur Beuti, Ciamis Kang. Cihaur Beuti mah panan geus atuh mineng aing mah Cihaur Beuti mah. Atuh dada kumaha? Nah ada gitu, nah ada orang Cihaur Beuti, Ling. Oke, okay. Pokoknya mah logat Sunda bagian urang Garut sawang kupna urang panggilkan wae si Moling Stone. Tanying sok muncul di channel aing, iya ya budak dia. Apa? Lain nek ngebodor anjing mah, biasa ya, wae. Ngomongkan logat Sunda di Garut mah bang lobana. Loba pisan mah. Bisa teh maneh. Bisa. Sok daeng mah orang Sumedang jadi asal teu paham logat Garut mah. Nah, logat Limbangan. Limbangan. Contohna. Logat Limbangan? Heeh. Tong ka Limbangan memang kecamatan Uing. Sok. Jauh teuing. Naon? Kecamatan Selawi. Lain logat daerah maneh kumaha? Nyebut euy. Heeh. Aya euy gitu. Contohna. Ka mana atuh euy gitu. Modal anjing. Aya deui orang Garut mah, naon? Si Apep. Si eta kan orang Garut Selatan. Sina ka dieu. Oke, kita tampiling. Apep, tapi mun nyekelan kamera yang dan nyekelan kamera na si Apep. Bener euy. Maha tuh. Pamumpuk ka ditu. Pamumpuk ka ditu. Ah, da geuningan da henteu kitu cenah. Jadi aya bahasana teh bara pamumpuk mah di lok-lok. Kumanya aya urang boga baturan semang biki. Ngomongna teh rada kasantoloan teh. Di lok-lok. Geuningan teu karari itu, cen. Lain lain kitu anjing pode ai. Kumaha? Pep kumaha Pep? Contohna urang Garut Selatan. Biasa wae si aing mah. Tah, anjing. Biasa wae. Biasa wae si aing mah.
Nah dia gitu-gitu, ke mana? Ngarusep, bali marodol, di nyadi walungan. Ayah anjing orang eta oge orang Cangkudu Limbangan. Kumaha eta? Geningan. Itu meninggal labring. Aduh geningan itu sapi tadi cara lana. Hei mang, kamarana. Ayah gituan. Taeta samburan Garutnya, Garut. Pasisian. Garut Pasisian. Garut kota beda deui. Doi. Kumaha? Doi. Asia mah lain orang Garut bawa mana ningali KTP mana? Tapi nu arus man unik orang Majalengka. Kumaha Majalengka mah? Kamari uing mah da geningan nek menerkeun kenteng aduh kabocor. Aduh ala ieung cin. Tah kitu anjing urang Majalengka. Majalengka aing kamari uing ka Majalengka. Kuningan. Hampir sarua. Hampir sarua geningan kareju. Aduh aje. Eta awi teh gadidinya geningan. Aing ka sura sok. Kamari buat kitu. Tah Majalengka sarita. Ribetnya. Ribet. Lain ribet, emang nges jadi ciri khas masing-masing daerah boga logatna. Aya oge logat Sumedang mah komo. Oh, eta mah nges paling alus we. Ari logat Sumedang nyebut goblok kumaha mang? Oh, sia mah goblok. Oh, gitu. Nah. Lain gitu. Ma. Goblok. Dieunakeun. Goblok. Sia mah. Anjing. Datang nyot gitu, datang nyot, Bang. Goblok. Goblok. Eta logat mana? Logat Salawi. Logat Salawi eta. Salawi. Eh anjing. Aya logat oge logat mana? Mana? Kadungora. Mana Kadungora? Tah Kadungora mah rada di alit-alit ngomongna teh. Rada di ieu naon? Naonnya lamun bahasa Arab teh di tasdid teh naon jadi kumaha? Goblok. Reka mana? Cenah gitu. Geningan itu saha cenah nah, gitu eta orang Kadungora tapi Kadungora teh bah dieunan uing pernah kadinya ka Kadungora lewat di Bandungnya pan lewat Kadungora Cijapati kadinya tah kali tuh ngomongna teh geningan itu marunuu cenah asia jadah nah, gitu orang-orang kada. Pas sarua berarti, Bang. Di mana? Aya ngempladna, aya tasdidna, jadah. Tah. Gitu bener. Jadah. Garut. Ah, goblok. Garut teuas deui, Mang. Teuas. Emang katelah sih. Tanukna. Acik kasah. Heupan domba anjing Garut mah. Heuh, eta na. Atawa hipu, tahu sia. Orang itu deui aya, orang mana? Mana eta teh? Orang Cilimus itu mana? Betul lain. Mana? Anjing, pohoi. Aduh, anjing kasih. Kuningan. Cilimus beda orang Kuningan rada ka Jawa-Jawaan. Ji, cenah make aya ji. Ji, cenah. Goblok geus sia mah kitu cenah. Ji. Ji. Oh, pokona mah aya we, pokona mah juga kitu. Engke aya rekamanana di uing. Tah nu kacida aneh mah orang Tasik. Mata Tasik. Ah, geus pareun orang Tasik mah aing mah geus sebeuh. Ieu na ge. Oh, mah aya orang Cibalong. Ieu kitu ngomongna teh karari itu. Dah. Jadi Cibalong mah arada aneh. Dah. Aya deui Ci Tasik mah kaitana ka Cihur Beuti nu tadi ngomong Cihur Beuti, terus Cihur Beuti mah Ciamisnya. Tasik Ciawi. Casik Ciawi Karang Nunggal Tasararua logatna teh. Da geningan eta teh teko. Aduh, nah geningan aing teh haus. Bet kudu ngudu nginum. Rajin ci kopi. Mana kene? Coba leung legu ka anjing. Aduh anjing sorakan irung. Aduh geningan ngeuna jeuna. Kita orang Tasik ling. Rek ngabsian orang mana deui, Mang? Orang aing mah teu kabeh apal sih nya nan rata-rata orang Sunda mah baroga loga sorangan, tapi kadang-kadang orang Sundanya non ngaranna teh namun ngomong sok dicampur-campur oge jeung bahasa Indonesia. Tah eta mah Sundana Sunda Bandung. Sunda Bandung itu. Sunda nu geus ka metropolitanan. Jadi kadang-kadang teh hiji-hijikeun. Jadi kitu mah cuma nya kitu we dakeun bae da eta mah hakna.
makna masing-masing. Orang Sunda mah loba bahasana gitu. Jadi dihiji-hijikeun nya tah model kieu aya bahasa nu kuing ayeuna teu kapecahkeun bahasa eta. Pernah aing nyin challenge dina channel teh pang bahasa Sundakeun mun cek mun bahasa Sundana kagok cek mana naon? Bahasa Sundana kagok. Eueuhnya. Nanya eueuh. Da kuduna aya. Kagok. Kagok. Mentok mah lain nya. Lain. Bahasa Sundana kagok naon? Pep mana apa bahasa Sundana kagok? Kagok. Kagok. Manyan, kagok mah da bahasa Sunda. Kagok. Hah? Tanggung. Lain anjing bahasa sana. Bahasa Sunda, bahasa Indonesia na bahasa Sundana kagok. Teh tanggung. Nah, ini lamun bahasa Sundana ngagokan. Bisa tanggung piraku. Tuh, piraku anjing. Bahasa Sundana ngagokan. Ayo naon anjing. Eueuhnya. Tah kitu uniknya bahasa Indonesia teh. Manya nanggungin. Aya genongengan. Tah eta mah. Nah, anjing. Tah jadi kitu bahasa Sunda mah eta nu teu kapecahkeun lamun misal maneh aya bahasa nu apal bahasa Sunda ngagokan tulis dina kolom komentar. Di bahasa eta can pernah wae ieu. Soalna beda heuh. Lamun tangan bahasa Sundana panangan. Sia mah. Heuh bener. Lamun suku sampean. Eta mah bahasa Sunda sarua keneh goblok teh. Kaki. Kaki. Irung bahasa Indonesia na. Irung bahasa hidung. Hidung. Panon. Mata. Bibir. Bibir. Nah, ayeuna kagok. Kagok. Hepana eueuh nya. Hepana kagok goblok. Lah bahasa Indonesia na eueuh. Nah, mantak mah sok tulis na kolom komentar. Nah, ayeuna cuang balik deui kana kolom komentar deui. Ye, komentar dieu. Di Saura Wisesa. Kuring orang Sunda Bogor, salam duduluran. Salam dudurukan. Dudurukan. Duduluran. Duduluran, mah. Kabaraya Sunda sadayana titungtung kulon napi ka tungtung wetan terutama kabaraya Sunda secara geografi. Aduh, aja gitu berbatasan jeung Bogor. Secara Depok, Bekasi, Tangerang, Lebak, Sukabumi, Cianjur, Karawang. I love you untuk kalian semua. Wah, I love you tuh. Channelna Surawisesa. Eta teh tungtung kulon nepi ka tungtung wetan mang. Tungtung kulon nepi ka wetan. Araya bet nya. Nya. Ulin ka Subang mang, daerah Pagaden terus Subang Ciater pedalaman daerah Cibeusi logatna khas ngagaleong pisan, ngagaleong. Subang anjing ngagaleong. Ngagaleong kumaha tuh euy. Nyale ka marana euy. Anjing ka dieu, rek arulin. Subang, Subang eta Subang Pagaden. Subang nyingcet lain mah eta Pagaden. Henteu nyingcet jadi Pagaden mah rada di tengah-tengah. Oh, bener. Mun aing geureut. Bener lah Sunda Tasik hadir. Siap, nuhun. Baduy hadir. Ah, bahasa Baduy mun aing pisan. Kang Nopik bisa bahasa logat Baduy? Badia. Ah, badia, sari. Badia. Idea teh naon bahasa Sunda? Anjeun. Anjeun. Oh, anjeun. Kadieu heula Bang Topik urang. Badia. Sunda khas Bandung, sok Mang Nopik bisa tuh? Bakal bisa kan gerak. Sunda khas Bandung. Bandung mah ada biasanya jika kia ya, biasa ya, dan tuh uwe logatna. Mau kemana tuh? Gitu, mau kemana tuh? Dia dicampur-campur. Entar mau. Panan gitu. Entar logat mana? Bandung. Bandung mana? Tak gitu tah. Ciki dia Mang Nopik. Calik. Tamang Nopik teh salah saeji orang Garut aslinya, mentak tandukan sirahna. Bener. Tuhnya. Leme. Orang Malangbong. Kumaha logatna? Logatna. Orang Malangbong mah lalebana kitu. Ubah hitut. Henteu. Nah, kumaha? Har iraha ti kota. Har iraha ti kota. Orang Malangbong. Malangbong. Aya deui teh nu aneh di Garut logat. Iya, nusuk iya kan, nusuk di ruang reo terakhir nate. Nuhun. Bisa. Moliung. Nuhun. Moliung. Manggil budak teh, itu indung nate. Giwaung, sok di gitu-gitu. Oh, di au-au. Nanti au-au. Paul. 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 Asepnya. Aman orang mah, Asep. Aseup. Ari mane? Ke mana? Ngawaduk. Oh, anu sisi Gunung
Cakrabuana di lereng gunung. Di lereng gunung gitu. Pemurunan kulantaran apa iya nan lalaga jadi kudu rada panjang gitu kayak orang teh. Iya gitu kali itu kali dia. Mun ka kebogoh waas Bang Kumaha. Kumaha cing? Ngomongna. Eneng ka dieu. Cing. Tuang. Bang Bogot. Hayu udang gabret. Aduh. Panten mah nu apa sehat gitu-gitu. Be dia ira ka dieu kan gitu. Be. Iya ira ka dieu. Aya orang Banten ge orang Lebakna bedanya. Kemana itu? Sudah dari ya, nuka dari itu. Ah, seng seong geningan. Hah, gitu. Eta orang Lembak. Aduh. Orang Garut tapi loba pisan. Eta na logat na ngepik. Kau mau daerah apa mumpuk daerah siapa? Daerah kelak-kelakan Jin. daerah siapa mah beda pisan logatnya teh. Tak itu logat. Urang Sunda memang rea pisan. Eta wajib dimumule nya entong aneh entong kumaha ada di Sunda mah memang rea pisan bahasa. Tina bahasa wae ge geus seroba pisan komodi logatna sabab letahna beda-beda tiap di daerah. Nah, terus tuh Garut ge alus lamun Ciamis aya dirancah bahasana aya kata hageuy. Hageuy teh naon? Hak euy. Hageuy. Hah? Teuing saya ge apalna. Hageuy. Saya mah apalna teh ngieu ngaran dahareun. Urang mah upak kan kadaharan. Di ditu ngaranna naon beca? Di mana? Di Ciamis. Ah, oh, upak sarua. Beca. Beca mah di urang mah olahan sampeu di ngempleng-ngempleng eta beca. Di mana? Di urang mah opak. Heh, beca eta mah memang beca. Opaknya. Opak manun baruleud. Mana naon? Kicimpring. Lain, opak mah opak anu baruleud di. Aing urang mah beca mah sepeda anu rodana 3. Ah, eta mah heueuh. Heuh nya heueuh eta mah beca di mana-mana oge. Ah, dasar pasukan ulat. Aslina urang. Logat Sunda Jawa Tengah salam Cimanggu. Kumaha logat Sunda Jawa Tengah? Orang Jawa Tengah ngomong. Cain. Jawa Tengah Pangandaran. Oh, Pangandaran, Cilacap. Ting ting pernah ka dinya. Cilacap kumaha lagamna? Dialeknya. Ngapa sih? Sunda Bogor si kunaon sia kunaon anjing. Tas di mana sia? Anjing. Oh, kasar euy. Kasar ih. Tas di mana sih ya anjing? PNS Channel Sunda ka Ciamis cikeneh nembe pisan kalagian tumbenan be dia atuh tongeret turaes ke lanjut dia kumaha teh turaes aja lengka ya Allah ngakak ah ya Allah ngabreketek numpo ieu naon ngabreketek teh bereketek teh seri oh. Tapi nggak berakatak mun cik urang mah. Dia mah nggak bereketek. Bereketek. Ku e. Jika bangkong. Namun ku angin lah. Kakak urangnya. Oh bener. Nyakakak. Nyakakak nggak berakatak. Tah Majalaya. Geus di mana mana? Biasa apel. Lain gitu Majalaya. Majalaya bisa tuh logat Majalaya. Ya gitulah Majalaya. Juga Bandung. Ini ku ngaing gitu sok itu aya entar mun A teh jadi ang. Gitu. Aya ngaingan. Heeh. Terus tangkurak. Tah, tangkurak sia. Tangkurak apa kidulan? Teu Karawang oge aya. Ah, seru tangkurak. Ah iya tangkurak. Tangkurak sia. Jampang Sukabumi nya. Tapi Karawang di dieu mah. Tangkurak sia Karawang di like. Oh. Di sisi laut nu. Sisi lautnya. Tangkurak. Tangkurak teh ieu. Tangkorak. Tangkorak. Oh, sia. Sumedang hadir. Urang Sumedang hadir. Urang Sumedang subscribe. Bising aing nyalon bupati. Iya, subrek. Amin. Hadir Sukabumi Jampang, Bogor, Karawang leuwih heuras mang moal bisa logat. Na lamun lain orang Karawang mah. Bisa aing orang Karawang. Kumaha? Kieu siapa dah gitu di? Gitu ayah gituan. Ayah dihan. Tidak ada ngegas. Tidak ada ngegas. Emang
Ada sia bet gitu. Goblok. Jampang surade suabemi hadir. Yey. Nah maneh modal narungkun. Yey. Oh ya kata yey. Yey, bener aya yeyan suka bumi. Bagoy. Tah lamun di Bandung iyai. Nah. Aya iyai. Iyai. Da si akang mah geuning nyahoan wakakak wakak. Si turaja hadir. Wah, si turaja. Yuk, Sumedang. Lamun di urang Bandung mah eleh. Lamun urang Sulawesi mah mojrot. Mojrot. Oh, benernya. Eleh teh mojrot. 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 Mojrot teh eleh. Oh, ripuh. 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 Ripuh we pokona mah. Ripuh. Mun di urang mah namru. Namru. Bahasa eleh eta teh, Mang. Namru, mojrot. Mojrot. Anjing aneh-aneh wae nya. Nampuyak. Nampuyak. Hmm. Rancakalong Sumedang hadir. Tah si kitu we nya heula hampura anu teu kabacakeun komentarna, hatur nuhun pisan nu tos komen di kolom komentar sim kuring dina logat basa Sunda. Hatur nuhun pisan anu tos nonton dugi ka rengse, tong hilap di subscribe, like and share. Tong hilap oge di follow Instagram Giwang Himawan, Facebook Giwang Himawan, Twitter Giwang Himawan, segala rupana Giwang Himawan. Tong hilap oge di subscribe Molling Stones. Molling Stones. STUNS. Heeh, ta di subscribe bae. Teu eueuh videona teu rame oge, pokona subscribe bae. Nya. Oke, sim kuring Giwang Himawan, jarang sapa ranca, nedah dihapunten, amit mundur. Assalamualaikum. Assalamualaikum.